لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumi. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Arkanus sholati ari pirang-pirang rukun salat. Arkanus sholati ari pirang-pirang rukun salat sab'ata asyara eta 17. Sab'ata asyara eta 17. Al awwalu ari anu kahijina. Mana kitabna itu? Ya, kita meuli kan di baheula teh. Al awwalu ari anu kahijina eta an-niyatu niyat. Al awwalu ari anu kahijina eta an-niyatu niyat. Asani ari anu kaduana eta takbiratul ihrami. Takbiratul ihram, takbir anu ngaharamkeun. Asalisu ari anu katiluna eta al-qiyamu nangtung alal qadiri pikeun jalma anu mampu. Alal qadiri pikeun jalma anu mampu fil fardi dina salat fardu. Nangtung keur nu mampu dina salat fardu. Bade lamun teu mampu teu naon teu nangtung. De lamun lain salat fardu teu naon bari diuk. Ar-rabi'u ari anu kaopatna eta qiraatul Fatihati maca Fatihah. Ar-rabi'u ari anu kaopatna eta qiraatul Fatihati maca Fatihah. Al-khamisu ari anu kalimana eta ar-ruku'. As-sadisu ari anu kagenepna eta at-tuma'ninatu tuma'ninah fihi dina ruku'. Fihi dina ruku'. As-sabi'u ari anu katujuhna mubtada tanya. Al-i'tidalu eta i'tidal khobar dibaca dhamma rafa kabeh. Tandana dhamma. As-saminu ari anu ka 8. Eta atumaninatu tumaninah fihi dina i'tidal. At-tasi'u ari anu ka 8 eta as-sujudu sujud marrataini kalawan 2 kali. Sujudna 2 kali. Sujud pertama sareng sujud kedua. Antara sujud pertama jeung sujud kedua dipisah ku diuk antara 2 sujud. Al-asyiru anu ka 10na eta at-tumaninatu tumaninah fihi dina sujud. Fihi dina sujud. Al-hadi asyara ari anu ka 11na. Al-hadi asyara ari anu ka 11na eta al-julusu diuk baina sajadataini antara 2 sujud. Asani asyara ari anu ka 12na eta atumaninatu tumaninah fihi dina diuk antara 2 sujud. Fihi dina diuk antara 2 sujud. Asalisa asyara ari anu ka 13na eta at-tasyahudul akhiru tasyahud anu akhir. Eta at-tasyahudu tasyahud al-akhiru anu akhir. Ar-rabi'a asyara ari anu ka 14na eta al-qu'udu diuk fihi dina tasyahud akhir. Eta al-qu'udu diuk fihi dina tasyahud akhir. Al-khamisa asyara ari anu ka 15na eta as-sholatu maca sholawat. Eta as-sholatu maca sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fihi dina tasyahud akhir. Fihi dina tasyahud akhir atau dina diuk. Diuk setelahnya tasyahud akhir. As-sadisa asyara ari anu ka 16na fihi dina diuk lah. As-sholatu ala nabi fihi dina diuk. Diuk tasyahud akhir teh.
Asadisa syara ari anu ka 16 na eta assalamu maca salam. Eta assalamu maca salam. Asabiya syara ari anu ka 17 na eta at-tartibu tartib. Eta at-tartibu tartib. Asabiya syara ari anu ka 17 na eta at-tartibu tartib. Toh, sabadana kemari orang tos ngabahas tentang syarat wajib sareng syarat sahna salat. Kamari syarat wajibna salat aya genep kahiji Islam, kadua balig, katilu berakal, kaopat bersih tina haid sareng nifas, kalima sampainya dakwah Islam anu ka genepna selamat fisikna, tidak dilahirkan dalam kondisi buta sekaligus tuli secara bersamaan. Nah, maka wajib salat ka jelema anu henteu disipati ku 6 anu tadi. Sehingga lamun jelema teu memenuhi syarat nu tadi maka teu wajib salat. Lamun memenuhi maka wajib salat. Lalu oge syarat sahna salat. Kamari syarat sahna salat teh aya 8. Sehingga lamun salah satu syarat nu 8 teu terpenuhi maka salatna teu sah. Lamun salatna teu sah maka kedah diulangi deui. Da pelaksanaan anu tadi henteu teu tuntas. Kedah diulangi deui. Balikan deui sabab teu sah tadi. Kamari syarat sahna salat teh aya 8. Kahiji naon tah? Suci tina 2 hadas. Nah, hadas gede ataupun hadas leutik. Hadas leutik anu matak ngawajibkeun kana wudu, hadas gede anu matak ngawajibkeun kana mandi, termasuk di dalamna adalah hadas ku sabab junub. Kamari ulama oge aya nu ngabagi hadas teh kana 3, aya hadas asgor, hadas leutik, aya hadas ausat ku sabab junub dia, aya hadas akbar ku sabab haid nifas. Lalu syarat nu kadua adalah suci tina najis, nah tina baju, tina badan, sareng tina tempat salat. Najis mana? Najis anu henteu dima'fu. Dan najis kamari lamun ditinjau tina dima'fu atau henteuna kabagi opat. Aya anu dima'fu dicai jeung dina pakaian, contohna adalah najis anu teu katingali ku sabab leutikna. Nu kadua teu dima'fu dina baju jeung pakaian, nyaeta najis anu selain anu bakal disebutkeun. Loba eta mah. Anu katilu dima'fu dicai henteu dina pakaian, nyaeta bangkai hewan anu henteu memiliki darah mengalir. Anu kaopat dima'fu dina pakaian henteu dina cai, contohna adalah darah sedikit. Nah, pakaian meliputi sesuatu yang kita kenakan, sesuatu anu dibawa, sesuatu anu nempel meskipun henteu bergerak dengan gerakan orang. Nu dimaksud badan adalah seluruh bagian badan dari mulai ujung rambut sampai ujung kaki. Dan termasuk bagian badan adalah bagian mata, bagian hidung, bagian mulut, bagian dalam. Eta juga kedah suci tina najis. Anu katiluna suci tina najis adalah tempat salat. Nyata tempat salat teh anu keuna kana awak urang atau pakaian urang ketika salat. Pas nangtung katinca, pas diuk kadiukan, pas sujud kasujudan, etalah nu dimaksud dengan tempat salat. Anu katilu syarat sah salatnya adalah kedah nutupan aurat. Kunaon? Ku benda anu nutupan kana awak urang anu menghalangi kana terlihatnya warna kulit, sehingga teu sah lamun salat dina waktu popoekan bari bubuligiran misalkan da teu katingali cenah, teu katingali teh eta mah lain make sesuatu da eta mah tapi usaba poek atau dina liang salat teu bisa. Ya, kedah sesuatu anu digunakan dan tidak transparan sehingga menutup warna kulit. Tidak terlihat warna kulit. Nah, lamun ke lalaki setiap arah harus tertutup kecuali bagian bawah. Jadi bagian atas kedah tertutup, oke, bagian samping juga sama. Sehingga lamun aya lalaki kejadian make baju teh
kerah ieu teh longgar gitu sampai ka bujalna teh katingali lamun ditingali di luhur eta teu sah. Atau misalkan make baju kancing teh melenge itu molongo, lamun leutik kan melenge itu, lamun gede molongo katingali da teu make kaos teh bujalna katingali dikigir kieu. Nah itu teu sah salatna nanti. Kudu katup lamun awewe seluruh penjuru termasuk bagian bawah, lalaki mah bagian bawah teu nanaon. Salat misalkan make sarung teu make calana deui sah wae. Meskipun pas sujud misalkan ping-pingna katingali teu nanaon da eta mah asalna bagian bawah. Oh, selanjutnya syarat orat kamari orat teh kabagi kana opat. Lalaki jeung amat dina salat antara pusar dan lutut, termasuk tutup oge pusar jeung lututna. Lalu lamun awewe merdeka nalika jeung awewe deui ya, atau lalaki anu mahrumna adalah antara pusar dan lutut. Awewe ketika bersama dengan laki-laki yang lain yang non mahram adalah seluruh tubuh. Awewe lamun keur salat adalah seluruh tubuh kecuali muka dan telapak tangan. Muka teh nu mana? Dari mulai tumbuhnya rambut sampai ujung dagu. Sehingga lamun di bawah tulang rahang ieu tah, dagu ieu itu bukan termasuk wajah. Rambut itu juga termasuk yang harus ditutup. Sehingga lamun awewe rambutna nolol misalkan, kieu tah teu sah salatna awewe. Lalaki mah teu nanaon buukna kieu tah, teu nanaon. Da cukup asal nempel sebagian tarang teu kudu ayeuna nu rambut sih eta mah keur awewe. Da awewe mah kudu ulah nu nonghol. Takan awewe lamun naik salat wayahna kudu cek dan recheck heula gitu. Dicek heula ningali kana cermin. Aman teu ieu buuk teh gitu. Nya. Atau lamun buukna ejog awewe gitu nya besi rongho kana mukena wayahna tah make tambahan deui gitu. Supaya tong keluar 1 lembar sejak keluar orat. Lamun orat teu sah nanti salat. Terus syarat anu kaopatna adalah kedah nyang hareup ke arah kiblat. Lamun deukeut mah kedah yakin katingali nyang hareup. Lamun jauh seperti urang cukup dengan dugaan kuat urang tos yang hareup ke arah kiblat. Kunaon tah? Ku dada. Lamun keur nangtung atau diuk. Lamun keur ruku sujud ku 2/3 bagian tubuh. Oh, syarat anu selanjutnya adalah kedah masuk waktu salat. Sehingga teu sah salat lamun dikerjakeun sebelum masuk waktu salat. Teu sah salat. Salat lohor jam 11 teu sah. Kedah sesuai waktuna gitu. Terus anu ka 5 kagenepnya. Nu kagenep adalah mengetahui atau meyakini kefarduan salat. Sehingga lamun orang teh ragu-ragu ieu teh salat fardu atau sunat, meureun mana salat fardu atau sunat, maka teu sah salatna. Anu katujuhna adalah tidak menganggap fardu tertentu sebagai sunat. Sehingga kudu bisa ngabedakeun mana anu fardu, mana anu sunat. Anu ka-10na anu ka-8na meninggalkan hal-hal yang membatalkan salat. Terus ayeuna urang ngabahas tentang rukun salat. Nah, naon bedana antara rukun jeung syarat? Bedana kieu, saeutik bedana mah. Dua-duana akan menjadi sesuatu yang harus ada dalam salat. Akan tetapi lamun rukun mah aya dina hakikatna salat adalah rukun. Salat teh nyaeta teh rukun teh tah nu kudu dikerjakeun. Adapun syarat itu bukan mahiyahnya salat. Ya, bukan inti syar'inya salat, tapi harus ada dalam salat. Sehingga lamun rukun jeung syarat terpenuhi, maka teu sah salatna. Ieu rukun jeung syarat teh kedah aya itu. Syarat kedah terpenuhi, rukun kedah dikerjakan. Nah, rukun salat ayat 17 dina kitab Safinah di dieu. Nah, tapi tong kaget lamun misalkan maneh dina redaksi kitab lain rukun salat teh leuwih ti 17 atau bahkan kurang ti 17. Nah, 17 ieu kenapa jadi 17? Karena memisahkan antara tumaninah dengan rukun-rukun yang harus ada tumaninah. Rukun anu kedah aya tumaninah dina salat teh aya
opat. Tah tumanina dipisahkeun hiji-hiji jadi opat tumanina. Berarti lamun tumanina jeung rukun anu kedah aya tumanina totalna jadi 17. Ya, 13 ditambah opat berarti aya 17 sebagaimana terdapat dina kitab sabena ieu 17. Aya oge anu 18. Nyata anu diungkapkan ku Qadhi Abu Syuja, penulis kitab Matan Ghoyah wat Takrib, dengan menambahkan niat keluar tina salat. Niat keluar tina salat. Eta adalah 18 ya. Aya oge anu nyebatkeun tambahanna teh mualah 18 teh kudu terus menerus ya, seperti dina kitab As-Sittin itu juga tidak termasuk. Dan menurut pendapat mutamad mualah adalah syarat terhadap rukun. Aya oge nu nyebatkeun 14 kumaha? Tumaninah dianggap satu rukun saja. Berarti 13 jeung 1 tumaninah itu. Jadi 14. Ya. Terus aya oge nu nyebatkeun 15 dengan menambah harus barengnya niat dengan takbir. Ini niatnya kedah bareng jeung takbirnya dihitung sebagai rukun ya. Aya oge anu ngajadikeun teh 18 tadi. 18 nya mana? Seperti Imam Al-Ghazali. Nu ka 18 naon? Adalah khusyuk. Jadi lamun teu khusyuk salat teu sah. Khusyuk mun salat ngalantur gitu. Kuduna maca Fatihah malah maca tasyahud. Nah, berarti teu khusyuk teh. Da ngalamun gitu nya. Ngalamun atau keur salat ingat teh nu terbayang-bayang teh beungeut batur gitu. Beungeut si dia teh. Kudu mah salat teh. Kudu mah salat teh khusyuk, nan khusyuk teh fokus hate kana naon anu keur dibaca atau dilakukeun. Sadar urang teh keur ruku, bacaan ruku urang sadar, bahkan tahu maknana eta khusyuk namina. Ayeuna lamun bacaan pas kuduna maca Fatihah ari lisan malah maca tasyahud. Antahi paru kurang dong teh. Oh berarti teu khusyuk ngalamun salatna. Nya cirina teu khusyuk nya kuduna Fatihah malah tasyahud kan itu. Nah, khusyuk fokus. Ya, konsentrasi. Khusyuk. Nah, kata Imam Al-Ghazali ini dalam Imam Al-Ghazali menambahkan khusyuk sebagai rukun. Soalnya lamun rukun kumaha lamun teu khusyuk mana salat. Bahaya salat teu khusyuk itu sah nanti. Aya oge anu nyebatkeun 20 cenah. Tadi kan 18 ditambah khusyuk. Lalu aya oge anu nyebatkeun 20. Tambahkeun naon tambahanna? Tambahanna adalah orang yang sholat. Jadi jalma sholat dihitung sebagai rukun. Nah, dari sekian banyaknya pendapat tentang jumlah rukun sholat, mana yang mu'tamad? Nah, yang mu'tamad adalah 13. Mu'tamad sebagaimana yang terdapat dalam kitab Al-Minhaj karya Ibnu Hajar Al-Haytami. Itu adalah 13 dengan menjadikan tumaninah masuk kepada bagian rukun yang harus ada tumaninah. Jadi disebutkan hiji-hiji langsung we naon tah berarti ruku jeung tumaninah, i'tidal jeung tumaninah, sujud dan tumaninah, lalu adiuk antara sujud dan tumaninah. Jadi 13 ini pendapat anu mu'tamad tentang jumlah rukun dalam salat. Tenan naon da eta mah antara 17 sareng 13 mah cuma beda pengungkapan hungkul. Isina mah sarua keneh gitu, sami-sami wae. Naik 13 seug 17 ge tenan naon. Nah itu. Nah di dieu musannif kitab ieu Syekh Salim Al-Hadrami, Syekh Salim Subri Al-Hadrami lebih cenderung kepada menyebutkan rukun salat itu 17. Naon tanu kahiji al-awalu niat. Kahiji adalah niat. Tempatna niat eta dina jero hate. Sehingga henteu wajib, ingat teu wajib. Teu wajib talafuz niat. Berarti lamun teu wajib lain bid'ah maneh teh. Bieu cenah talafuz niat usoli teh bid'ah, eta bid'ah di. Talafuz niat itu tidak wajib. Bukan berarti haram teu wajib teh. Teu wajib itu artinya tidak sampai menyebabkan sholat menjadi teu sah ku sabab henteu talafuz niat.
Talafudnya itu hanya sunat saja. Sunat. Kenapa sunat? Karena ia akan membantu hati. Membantu hati dalam melafalkan niat. Lisan usolli fardhu zuhri dina hati. Ya, itu membantu hati sehingga sunat untuk dibaca. Wa talafudzu biha sunnah. Melafalkan niat adalah sunat. Adapun niat itu tempatnya adalah di dalam hati, sehingga lamun lafad we hungkul tapi hatena kosong tanpa sedikit pun melafalkan niat, maka teu sah niatna. Dan niat mah anu aya dina jero hate. Nah, eta niat. Ya, kumaha lamun beda antara dina lafad sareng dina niat. Nulisan mah zuhur, anu halis hate mah malah asar. Mana nu dianggap nu hate? Sah teu salatna kitu? Sah bae. Misalkan kuduna mah salat teh salat asar, nanda hate mah asar, tapi malah ngomong hate malah zuhur, usolli fardhu zuhri gitu nya. Duhur dina lisan, tapi dina hate bener asar. Sah teu salatna? Sah. Da anu dianggap adalah anu dina hate. Jadi lisan itu adalah sunat saja. Nah, dalam sholat itu niat itu wajib berbarengan dengan takbiratul ihram. Wajib dari mulai A sampai Ro itu harus ada bareng, maksud muqaronah, bareng antara takbir dan niat, sehingga tidak sah niat karek takbir atau takbir baru niat, itu sah. Jadi bareng antara takbir sareng niat. Lisan mengucapkan Allahu Akbar, hate usolli fardhu zuhri atau saya niat salat fardhu zuhur dan naon sah. Ya. Itu. Jadi awas, niat itu harus berbarengan dengan takbiratul ihram lamun dina salat. Nah, terus nu kadua rukun salatnya adalah maca takbiratul ihram. Ya, rukun kedua. Nah, takbiratul ihram adalah termasuk ke dalam rukun qauli. Di antara syarat rukun qauli adalah harus benar tasydidna dan harus terdengar. Sehingga lamun teu kadenge sama sekali boro-boro kubatur kusurang ngegeh henteu teu sah bacaanana. Rukun qauli itu harus terdengar minimal ku ceuli sorangan. Tengah gituan. Ngagerakeun bibir hungkul. Nah, tekadeng ku batus minimal kadangu ku ceuli sorangan Allahu Akbar. Ya. Nah, minimal gitu. Adapun untuk imam itu sunnahnya mengeraskan agar terdengar oleh jamaah, oleh makmum. Tapi yang wajib itu adalah minimal terdengar oleh telinga sendiri. Takbiratul ihram. Kenapa disebut takbiratul ihram? Takbir anu ngaharamkeun, sabab takbir tersebut adalah mengharamkan apa yang sebelumnya halal. Ari samemeh takbir, samemeh salat meunang teu dahar. Meunang dahar mah. Nginum meunang teu nginum. Meunang. Ngobrol meunang teu ngobrol. Meunang. Tapi lamun geus takbir Allahu Akbar jadi haram eta teh. Keur salat haram bari ngemut permen. Ya. Keur salat haus haram nginum, ya, nyimpen aqua keur salat gitu haram teu meunang. Keur salat mah ya, ngomong sami ngobrol keur salat ngangkat telepon, ya, ulah sebut takbiratul ihram. Nah, takbiratul ihram. Nah, dina salat aya takbir lain disebut takbir intiqal. Takbir intiqal takbir peralihan antara satu gerakan ke gerakan lain, itu intiqal. Eta sunat eta mah hayat nih. Aya oge takbir ziyadah. Ya, takbir ziyadah takbir tambahan. Yaitu takbir yang dibaca pada waktu salat Idul Fitri Idul Adha. Kan takbirnya Allahu Akbar. Nu rakaat pertama 7 kali, rakaat kedua 5 kali. Eta takbir ziyadah. Eta oge sami sunat hayat, sehingga tidak menghalangi akan keabsahan salat. Besi teu arapal gitu. Kadang aya kejadian cenah. Teu maca takbir rakaat kedua ada poho, imam teh malah maca malah tasyahud, malah sujud sahwi. Kan salat hayat lamun sujud sahwi jadi malah teu sah salatna batal. Nah, ning sabab namahan rukun.
eta ku sabab teu apal ya, atau malah aya kejadian cenah pernah balikan deui da dianggapna takbir teh sesuatu anu wajib, takbir 5 jeung 7 poho balikan deui urang ulangnya di awal tadi poho teu takbir ayeuna kitu. Ayeuna sujud sahwi teu kedah maca ge teu nanaon sah salat sah gitu. Da takbir ziyadah dalam Id itu adalah sunat hayat, sah salatna. Oh sampai cina jamaah teh ngoromong, saya tuh mau salat jamaah itu paham, katakan sebelum salat dipahamkan dulu, besi kejadian bohong kan gitu. Mari kan dijelaskan ya, nggak jelas besi aya can apal tentang hukum salat apa takbir itu, nah itu teu masalah teu naon. Tong hariwang salatna sah. Tata takbiratul ihram adalah rukun, takbir yang lain itu bukan rukun. Takbiratul ihram termasuk dalam rukun qauli. Karena rukun itu kabagi tilu, aya rukun qalbi nyata hate tadi niat, aya rukun qauli ucapan takbir, baca Fatihah, lalu tasyahud akhir, salawat pada Nabi setelah tasyahud akhir dan salam yang pertama. Sisana adalah rukun fi'li. Rukun anu kadua teh takbir ihram. Lafaz takbir adalah Allahu Akbar. Teu meunang diganti ku lafaz nu lain, kedah ku lafaz Allah sareng ku lafaz Akbar. Ke dihareup aya tentang syarat-syarat takbiratul ihram. Anu katilu adalah nangtung keur jalma anu mampu dina salat fardu. Mafhumna berarti lamun teu mampu meunang teu bari nangtung meunang. Contohna jelema anu boga penyakit maka boleh sambil duduk. Pahalana kumaha? Sami antara pahala diuk sareng pahala nangtung. Tong hariwang sami wae. Naon dalilna? Dalil ucapan Nabi kepada Imran bin Husain. Ya. Imran bin Husain ini punya penyakit bawasir. Bawasir teh naon ya? Ambeien. Kata Nabi, sholli qaiman, salatlah sambil berdiri. Fa illam tastati, kalau kamu gak mampu, fa qaidan, sambil duduk. Fa illam tastati, kalau kamu gak mampu, fa ala janbin, maka dengan ini bagian tubuh samping. Itu adalah ini. Imam An-Nasai menambah yang keempat, kalau gak mampu maka mustalqian. Mustalqian teh nangkarak gitu. Nangkarak, la yukallifuhu nafsan illa wus'aha. Nah, itu adalah kondisi ketika tidak mampu untuk berdiri, maka boleh duduk. Lamun teu mampu dieu kumaha? Maka ittija namina teh. Tidur miring ge teh. Posisina posisi tubuh sebelah kanan ada di bawah. Ya, kepala badan menghadap ke kiblat gitu. Jika posisi mayit di dalam liang lahat gitu. Lamun teu mampu kumaha? Maka mustalqian, nangkarak. Tapi nangkarakna lain ciga tadi, tapi nangkarakna kieu tah posisina. Posisina berarti kaki ke arah kiblat. Wajib lamun bisa kepala kedah diangkat sedikit, pakai bantal. Dihadapkan ke kiblat. Lamun teu bisa kumaha? Tenang ku ujung kaki biasa ujung kakinya hareup ke arah kiblat. Mun teu mampu kumaha? Kumahanya gerak-gerak ngiceup gitu. Mun teu mampu keneh kumaha? Dina hate bayangkeun. Eling keneh. Nah hate. Mun hatena geus teu mampu kumaha nyapae eta. Geus teu eling. Eta mah di salatan. Itu saking wajibna berarti tidak ada alasan sakit apapun untuk meninggalkan salat. Teu bisa bari nangtung, bari diuk. Iyo mah ari salat teu kaduga, ari macul teh isuk sampai ka burit hebat jago. Eta kumahaan. Ari macul jago, ari salat leuleus kan gitu. Tarawih 20 rakaat mah nunutan. Ari macul teh isuk sampai ka burit eta kuat. Ya. Aya nu gitu aya. Nya naon cenah? Nya karena tidak sesuai dengan kahayang nafsu kan gitu. Lamun sesuai kahayang mah semangat pasti. Berarti aya masalah dina diri urang. Nah ning ari ibadah mah sok malas, ari non ibadah sok beda semangatna nya kitu. Ari ngaji saja mah asa
asa sapoe gitu. Canggol nunutan naon. Ari mabar sampai ke subuh kuat gitu. Oh, berarti memang beda gitu. Nafsu orang dia bermasalah gitu. Cenderung karena hal-hal anu sia-sia. Nah, itu. Fil fardi dina salat fardu berarti lamun salat sunat menang bari diuk menang meskipun mampu, hanya saja pahalanya setengah dari orang yang berdiri. Tarawih teh capek euy cangkeun bari diuk menang hek bae ngan pahalana setengahna. Setengahna unggul nya. Tarawih kan sunat bari diuk. Padahal bisa kan nangtung hek bae sah salatna. Ngan pahalana menang setengah urang. Batur mah 10 juta mah nama ngan 5 juta gitu urang. Oh, setan. Rukun anu kaopat adalah maca Fatihah. Termasuk ayat dina Fatihah adalah bismillah. Sehingga bismillah adalah ayat pertama dari Fatihah. Nah, bacanya apakah dihafal? Sakumaha orang bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin. Atau ditalqin, talqin di pepatahan, digigir. Iya, pang mepatahankeun. Fatihah can belul orang teh. Ya, patahan. Bismillah. Hek bae boleh silahkan. Atau sambil maca dihareup aya mushaf. Bismillahirrahmanirrahim. Beunang hek bae. Nu penting mah maca nek kumaha carana. Ya, kumaha carana. Nah, Fatihah itu wajib dibaca pada setiap salat rakaat. Rakaat kahiji, kadua, katilu, kaopan. Ya. Aya pendapat cenah Fatihah na makmum ditanggung imam henteu. Makmum atau imam tetap satu sama lain wajib membaca Fatihah kecuali bagi masbuk ya yang tidak bisa mendapati Fatihah imam itu ditanggung naon sesana mah henteu. Nah, tiap-tiap makmum dan imam wajib baca Fatihah. Naik salatna salat anu pelan ataupun salatna anu jahar sami. Nah, sebagaimana hadis sahih Bukhari Muslim, la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salatnya orang yang tidak baca Fatihatul Kitab. Hadis lain mengatakan man shalla sholatan lam yaqra fiha bi ummil Qur'an fahiya khadaj. Ya, atau ghairu tamam. Barang siapa yang salat ya dan ia tidak baca ummul Quran atau Fatihah, maka salatnya tidak sempurna, teu sah teh namina. Nah, itu adalah tentang dalil wajibnya baca Fatihah di dalam salat dan dibaca di tiap-tiap rakaat. Adapun untuk syarat sahnya Fatihah nanti kita akan bahas. Al-khamisunu kalima rukun salatnya adalah ruku. Ruku teh aya cara minimal, ada cara sempurna. Carana anu minimal adalah asal dongko bari naon tah telapak tangan menyentuh ieu tah naon lutut nya asal nepi we gitu kumaha ki asal dongko we gitu nu ulah teh inhinas kieu tah kieu tango tapi ieu na kieu ulah dongko asal telapak tangan bisa menyentuh lutut. Itu cara yang minimal, asal cukup. Wa aqalluhu lil qaim ayan haniya qadra usuli rahatai mu'tadil khalqah rukbataihi, itu yakinan. Nah, adapun cara yang sempurna itu ada 4 perkara. Ada 4 cara yang sempurna dalam rukuk. Pertama, sejajar antara tonggong, punduk, kepala. Sejajar. Jadi tonggong, punduk jeung kepala sejajar sehingga lamun disimpan papan teh mah lurus gitu teh. Berarti punggung, pundak dan kepala lurus. Jadi kulu teh henteu kieu atau henteu kieu tapi lurus gitu ciga papan. Bisa teh kos gitu. Nah, eta yang pertama. Yang kedua adalah menegakkan kedua lutut. Ieu lutut teh ditegakkeun kieu. Untuk kieu tegakkeun lututna ajekeun. Terus anu katilu adalah digenggam dengan telapak tangan. Digenggam gitu. Dicekelan sampurna. Nah, cekelan. Terus nyekelanana ditafrik, dipisah, di ieu kumaha teh? Dicarangkeun gitu. Dicarangkeun nyepenganana dihareupeun ka kiblat. Kieu teh. Nah, lain kieu, kieu.
kita carang kayak nah gitu kaki kiblat lain di kieu lain di sisina nah gitu, kaki kiblat itu cara yang sempurna di dalam ruku pada waktu sholat sambil berdiri. Eta ruku atau salah ruku dibahas nge. Rukun anu selanjutnya anu kagenep lah tumaninah dina ruku. Naon tumaninah teh? Tumaninah adalah diam sejenak. Anteng, diam sejenak tak bergerak setelah peralihan gerakan. Ruku. Allahu Akbar. Tah anteng teh, diamna eta teh. Lamanya berapa? Sekadar baca subhanallah sakali. Subhanallah. Teh sabaraha detik kira-kira? Subhanallah nangtung deui. Teu maca tasbih teh naon? Baca tasbih itu sunat. Tapi sempurnanya baca tasbih. Subhanallah minimal gitu. Atau subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Nah, 3 kali. Nah, gitu. Namina tumanina. Rukun anu ka-7 adalah i'tidal. I'tidal teh ajeg tina ruku nangtung deui namina i'tidal, ajeg teh. Nah, rukun anu ka-8 adalah tumanina. Dina ajeg teh cicing heula. Anteng heula. Nah, gitu. Ieu tong sampai ka ruku, Allahu Akbar, eta teh tumanina. Terus salatna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta salat naon gitu. Ya, salat naon? Ayat tumaninah salat. Minimal tumaninah adalah selama baca subhanallah 1 kali. Nu ka-8 tumaninah tidak. Nu ka-9 adalah sujud 2 kali. 2 kali. Sujud pertama dan sujud yang kedua. Sujud pertama dan sujud kedua tadi dipisah dengan duduk. Disebut ada duduk antara 2 sujud. Sunat baca tasbih. Tasbihna kumaha? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Minimal 1, sempurnanya minimal adalah 3. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ya, tenan naon. Maksimal naon itu adalah bacaan tasbih. Terus i'tidal tina sujud. Rukun ka-10 na. Anu ka-11 diuk antara 2 sujud. Ka-12 tumaninah antara 2 sujud. Tos tama kaharti da. Anu ka-13 adalah tasyahud akhir. Kadeta tasyahud atau tahiyat teh adalah bacaan yang ada isyahadatnya. Sehingga bacaan tasyahud sanes sampai masih dajjal. Ilamun orang maca tasyahud, tasyahudnya sampai masih dajjal sanes. Bacaan tasyahud itu yang merupakan rukun salat hanya sampai syahadat. Maka kunaon disebut tasyahudnya? Sabab isina aya syahadat. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu lillah. Assalamualaikum ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ta'ata samina syahadat tasyahud. Rukun adalah tasyahud akhir. Adapun tasyahud awal itu sunat. Namanya sunatna sunat abad. Tidak wajib sunat abad. Wajib adalah sunat tasyahud akhir sampai naon? Sampai syahadat. Anu ka-14 adalah diuk. Jadi diuk na tasyahud akhir. Diukna kumaha? Lamun tasyahud akhir sunat diukna adalah diuk tawarruk katanya, diuk tawarruk. Selainna sunatna duduk iftirash. Terus anu ka-15 adalah maca sholawat dina diuk. Jadi setelahnya tasyahud, Allahumma sholli ala Muhammad, minimal gitu cukup. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Beres rukun ka-5 sampai dinya. Nah segitu salam sah salatna. Jadi lamun hayang cepet sahadat sholawat Allahumma sholli ala Muhammad, assalamualaikum, eta cukup sah salatna. Nah ya sah salatna, hanya ninggalkeun anu sunat bareng, ninggalkeun anu sunat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Adapun salawat kepada keluarga Nabi itu abad. Nu rukun hanya sampai salawat kepada Nabi.
Anu ka-16 adalah salam yang pertama, assalamualaikum. Tadi tos dibahas tentang salam. Anu ka-17 adalah tartib berurutan dari awal sampai akhir, sehingga temenang sujud karek ruku temenang, ya, berurutan dari awal sampai akhir. Nah, itu adalah rukun-rukun salat anu jumlahna aya 17. Ta eta teh kedah diinget, dihafalkeun. Tong sampai ka orang menganggap ruku sebagai sunat. Lamun ruku dianggap sebagai sunat, berarti teu sah salatna. Nah, ini tadi karena di antara syarat sah salat adalah tidak menganggap fardu tertentu sebagai sunat. Sehingga orang dituntut kudu nyaho rukun-rukun salat teh naon wae. Sunat abad teh naon wae. Sunat hayat teh naon wae. Nah, disebutkan dina kitab ieu bahwasanya gambaran salat itu seperti halnya tubuh manusia, ya. Muhammad Al-Baqari menyamakan salat dengan manusia. Ada rukun kan, aya syarat, aya sunat abad, aya sunat hayat. Syarat itu pada manusia ibarat nyawa. Lamun ayeuna jelema eueuh nyawaan, hirup atau paeh? Paeh. Begitupun salat gitu. Lamun salat teu aya syaratan, maka seperti jelema paeh. Hatina aya teu sah salatna meureun. Namun teu aya syaratan. Disyarat dina salat ibarat roh, ibarat nyawa. Lalu rukun. Jadi dina salat teh aya rukun, aya sunat abad, aya sunat hayat. Rukun pada manusia itu ibarat kepala. Lamun aya jelema eueuh huluan, hirup mah gitu. Jeung badan aya hulu hunggul eueuh awakan, hirup mah gitu nya. Moal. Begitupun salat. Salat lamun teu dikerjakeun rukun teu sah salatna. Itu gambaran agar mudah dipahami. Anu katilu adalah sunat abad. Nah, sunat abad itu kalau tertinggal itu tidak menghalangi keabsahan salat, namun sunat sujud sahwi di akhirnya. Nah, sunat abad pada tubuh manusia adalah ibarat tangan dan kaki. Ya, ibarat tangan dan kaki. Ayeuna lamun jelema, ya, aya huluan mah aya, nyawaan mah aya, tapi teu aya sukuan, teu aya leungeunnan. Hirup mah hirup ngan cacat meureun gitu nya. Cacat teu walaka aya. Begitupun salat gitu. Sahna mah sah salat dengan pedah kurang sempurna. Anu kaopat adalah sunat hayat. Nah, sunat hayat di manusia itu ibarat rambut sebagai penghias. Ayeuna lamun salat henteu ngelakukan sunat hayat sah salatna. Hanya saja seperti jelema eueuh buukan. Ari jelema eueuh buukan cacat henteu ngan kurang pantas begitu. Kurang pantas. Coba lamun aya jelema eueuh buukan, eueuh buluan gitu. Siga belut gitu. Halisna eueuh. Ya, kumisna janggut buluan sama sekali gitu. Kira-kira cacat anu gitu. Henteu cacat mah ngan asa ngewa gitu. Teu pantes. Begitupun salat sah lamun henteu ngalakukan sunat hayat, hanya saja kurang sempurna nanti salatnya. Nah, itu adalah gambaran ibarat antara salat dengan tubuh dengan manusia. Syarat ibarat roh, rukun ibarat kepala. Lalu sunat abad ibarat tangan dan kaki. Lalu sunat hayat ibarat rambut yang menghiasi tubuh. Sakitu wae
rukun salat anu jumlahna aya 17. Wallahu a'lam. Fana bima alamtana rabbi alimna alladzi yanfa'una rabbi fakihna wa bagi alana wa qarabati lana fidinina tawassalna bi ta'alumin tawassalna bi ta'limin antar zuqana al-wasi'ah wa antar zuqana al-amanah Osan habib tawasul pangurukan mugi Gusti ngarizki kajambaran amanah subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.